Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Kitabu ahkamin nikahi ari ieu kitab rek neterakeun pirang-pirang hukum nikah. Jama jeung perkara bilah. Sahibah 80. Bilah. Kita butuh tenang. Sahibah 80 kitab ahkamin nikah. Bismillahirrahmanirrahim. Kita buah kami nikah hari ia kita breknya telakkan firang-firang hukuman nikah. Wama jeng perkara ya ta'allaqo anutubi ba'iduma bihi dina itu nikah. Wafi ba'din muski jeng eta tetap dina sapalih nasalina. Wama jeng perkara ya tasilu anupaan ta'iduma bihi kana nikah. Bina kami dina firang-firang hukum. Wa qadoya jeng tegasna firang-firang hukum. Bismillahirrahmanirrahim. Di dia Kiai Haji Musonib mereka jelaskan masalah hari nik yang perkara anu cumanda karena itu nikah. Dina sapali salinan mah lain kurapat yata ma yata lakobihi tapi kurapat yata silubihi. Naon saya cerita kena tina nikah itu nyata dina pirang-pirang hukum yang dina pirang-pirang hukum dina ya kita dina ya kita ayat sabaraha hiji faedah anu bakal diterapkan faedah nikah nyata nu kahiji ngajaga tina turunan nu kadua alegekeun kana kamadaratan tina bangsa jima jeung tina bangsa jinah jeung sajabana. Nu katilu nyaeta tina nyumponan kanikmatan. Eta kanikmatan di dunia. Tah eta kanikmatan nu eta teh bakal dibawa tepi ka akhirat. Jeung salajengna nikah cek lugot nyaeta kadar-kadar ukur atawa wati jeung atawa akad. Wajud yang dibahasakan dari nikah ceksara nyata sakur akad atau wahiji akad anu ngurung karena pirang-pirang rukun yang pirang-pirang syarat. Coba disimpulkan. Jadi kesimpulan dia nyata ini musonik pekatakan pirang-pirang hukum nikah yang perkara anu cemanta karena nikah. Nikah cek lugot nyata kadar-kadar ngumpulkan hari nikah cek istilah nyata hiji akad anu ngurung kana rukun jeung pirang-pirang syarat. Untuk saudara Lutfi Mubarok, pertanyaan yang kedua, coba tarkib lapan kitabun dari kauluhu kitab ahkamin nikah. Kitabun tarkibna jadi muktada ulan dalam muktada tingkah ropa alamat ropana kudoma sebab kalimana isi mukhlon segatna dengan beban segat sebab gaur mukasori. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Arti itu warna nyeritakan kawin.